Baru Mang Samir nya di Lebokan sir. Lebokan sir Nya. Aya urang teh si Babau. ti tadi. Bismillah Ieu kita tadi. Ieu ka mana we? urang teh keur ngadaguan si mbahna. Bedana cenah aya nu ngonang keluar. Jadi urang geus kesel ieu teh. Entak da si ibuna udah ngaduda lah dukuna Lain. Aya keperluan naon? Ulah lah biasa zaman kiwari atuh. Urang mah jadi awak teuning. Jadi loba nu karasana komo mun harupan puting. Jadi awak teh lamun puting tiis. Coba tetempuan teh poe. Lamun beurang, wah bayu yang hareudangna tah. Jadi panas. Ti beurang teh. Jadi urang teh yang dipariksa ka mbah teh, urang gejala penyakit naon gitu. Anu peuting tiris, beurang panas, gitu. Jadi naon hayang panguruskeun. Gitu. Ari didinya penyakit naon? Mengoknya lain. Lain mengok, urang teh aya nu nitah digawe. Teuing rek bener teuing teu. Urang teh di Cisaga pan, teh biasa beri dagangan lah. Oh, sebelumnya papangi. Sebelum papangi hari Cisaga dagangan. Aya nu nitah digawe ieu teh. Gawe jadi polisi. Wah, mending Jadi polisi. mending jadi eta teh sakola heula jadi polisi nah. Henteu cenah enteng malah pagaweanna teh. Pangna enteng kumaha? Tidur we. Titah hees wungkul. Nah, anjing aya polisi titah hees wungkul sih. Ari polisi mah kudu siap. Ka jalan operasi model tugasna titah tidur we. Oke, nah polisi tugasna titah tidur. Polisi tidur. Polisi tidur teh maksudna ngedeng Anu itu ngan urang mung. Nah, anjing mung nya ring meureun kageleng. polisi tidur teh maksudna kumaha? Maksudna embung. Polisi tidur. Capek meureunan euy. Polisi tidur Ngan anu sok malang di jalan. Lain polisi tidur atuh kitu mah. Eta mah galang jalan. Supaya kendaraan ulah kali teuing. Da urang mah di dinya teh awaknya tadi. Awak teh cangke. Urang lah di titah kedai kieu kan hayang nyonaeun ubarna eta. gampang kitu mah ke embah gak bisaeun. Keur ka mana di? Keur aya nu manggil ieu teh urang kesel ieu teh. Biasana sok loba tamu euy. Urang pan hayang udud ge urang udud geus beak urang sarua. Tinggal kana kana wukul di tadi ngalepus. Aya jangan mana jembung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada nih. Wih, Pak, dengan dia Mbah. Aduh, salami. Lain ya nu mbah juga nu berotot kontes kade ini juga samata. Anu teh deuleu. Iya. Tong irama euy bisa kade ngeun. Anu irama. Ngomong ke kita. Ngomong ke Ieu mohon. Ayo lihat we di mana mbah? milarian daun ieu aya panyawat anu abot pisan. Waduh, itu daun naon mbah ieu teh? Ieu teh sirsak Jepang. Oh, sirsak Jepang. Ieu teh. Ari kalau ame mendak. Ari kaluang da abi mah sirsak teh sanes sedang daunan. Naon atuh? Sisirna pesak di abi mah di. Oh, ieu mah daun anu khasiatna teh suka tidak faedahna ieu. Kanggo panyawat-panyawat anu abot. Jantan dikumahakeun ieu. Dikumahakeun. Akar teh. Eta mah dikumahakeun sama abdi mah terek mamatahan. Jadi enteng Jadi kada mah aya. Aek digayem heuh. Ya. Aek digodog heuh. Jadi bebas tuh kudu. Bebas yang dia mah Kudu kieu ya teh mah. Abi teh punten we kana ngaganggu kana waktosna mbah. Ente. Jadi rasa kaganggu ku abi hapunten. Abi cacan istirahat pisan eta wonge aya jamil 100 pisan 100 jamil wonge teh. Wengi. Mohon. Aduh, kukiatan umahnya 100 jam. Di terminal teh ka dieu. Berarti abi lagi rencanana mbah tos terkenal di dieu. Ti abi ge ti lembur abi rencanana teh bade sabeus ka dieu teh. Mohon. Ka dieu. Ka abah ka dieu. Mohon. Alhamdulillah itu. Oh sami dia pergi satu. Bade berobat. Bade berobat. Di sana bus kosong. Oh, bos nabungkul. Oh, bos nabungkul. Sae. Abi teh kahiji mbah nya ka dieu teh nya kitu teh pan ai jalmi mah. Kumaha teh kedah ikhtiar Nyarean.
tuh. Kek. Asa boga penyakit seseknya. Kan? Sesek napas. Sesek mah henteu. Lah sesek wae atuh. Kan? Sesek. Dasar henteu mah. Henteu. Kayak wedal mun teu salah rebok. Jumaah mah. Hah? Jumaah. Rebok, mending rebok. Kan? Mending rebok. Rebo bae mah. Rebok bae. Wah itu mampah bae nya. Nya. Nu karasa manawi aya pikir saeunaeun apa sok ngejat ieu. Abdi teh kieu mah. Saudara nama. Abdi teh kirang-kirang kitu nya abdi teh da ari awak mah sehat. Itu biasa lumantu ka kebon ka sawah. Biasa mah culosok. Bukan pamajikan. Kan? Bukan pamajikan. Gaduh si gaduh. Hirup biasa. Kan? Hirup Dah biasa sok nganak. Janten biasa nangan janten sareng pamajikan teh nanti abdi teh pisah. Mohon. Bisa teh cerai apa pisah ranjang? Sanes mah. Janten pisah sare. Oh, pisah sare. Jadi teu ngalaman ngahiji gitu. Udah. Saya ami awet. Tah janten abdi teh mah kieu. Abdi penyawat abdi teh manawi emah da panginten ari nu anu nyagerkeun mah iwati Allah kitu. Ari umpama geus saukur nyarehat. Abang mah teu bisa nyageurkeun angin Allah kayaknya kayak ulang diteropong geuleuh. Aduh, nyumpakeun Mbah. Aya ka sana. Aya, Mbah. Ka urang mah eueuh da. Kan? Ka urang mah eueuh. Eueuh ka Mbah. Eueuh. Abdi jangan sadatul ku ilmuku irung ya karasana mah, Mbah. Oh gitu. Mohon. Oke. Bukan mah saya karasana we. Mohon. Kayak urang ditempuh heula na daun ieu kudu mawa cai herang. Kalau ari ieu pagar naon, Mbah? Ieu teh pagar nu ka terminal. Dan ka itu ka Citanduy. Ayaan ka ciri. Citanduy. Hah? Ka Citanduy ka Cirentung. Ka ciri kumaha? Kan? Ka ciri kumaha? Wana lah kenyamanan. Betul aya, Mbah. Da aya. Tingalian abdi we pada ieu mah, Mbah ya. Lah mata rusaknya. Wah, hideung di tengah teh dah. Kaganggu we ieu mah sok. Jangan abdi teh hoyong di Sareng nyarengatankeun ku Mbah. Mamanawian sedang aya ngajodoh. Insyaallah Gitu. Cai Kan? cai Aya cai mah Mbah ngabantu abdi teh. Tah, ieu. Sok sekedapnya, sekedap. Apunten ya. Udah ngeuleuh. Henteu mah ningali gitu. Ieu nu datang eraeun. Bah, ning ieu iraha giliran ka abdi, Bah. Cicing urang heula. Ulah ngaganggu ieu karuhun dek teu da kalah jauh deui karuhun. Keur malekum Kalah balik deui ka Nagreb. Duh nyeri manten cangkeng, Bah. Karuhun kalah balik deui ka Nagreb. Pulang deui. Ai pok teh kalah jahat ongkos dan supingna online, Mbah. online. Deh, guys. Abot. Penyawat Memang berat, mana dina kahirupan, mohon. usaha teh mana teh keur teu benernya. Mohon pugo. Da ada keur usaha maneh mah. Mohon gitu, Mbah. Apa geuning Mbah mah da. Bener kumaha da usaha ge hanteu. Mohon gitu. Tah melak pare mana teh boga sawah teh di wetan. Wetan. Heeh, tah lamun hayang ulah ku ama, ieu sawah tak melakna di dieu, di kulon. Kulon. Sanajan di kulon eueuh sawah. Mohon. Janten dina naonnya berapa? Dina naeun bae di Apa? kulon sawah nu ieu mah ame teh ku ama gitu. Janten sawah di dieu mah. Pacul mah pacul. Cul. Keun bagesna macul mah. Tanu mah di Mun dieu. taruh di ditu. Bener wacis ya. Sanajan di dieu. Janten ieu mah ku hama. Tapi bener. Wacisnya. Wacis mana? Kan sawah nu ieu mah. Di Ulah di kumaha ame teh ku ama. Eta mah Tah ieu cai inum heula isuk-isuk sakali tipe ting sakali. Tah baca istighfar mana sok salat sok. Kan? Sok salat. Osok. Syukur sok mah kudu teteh salat teh. Heeh. Mun bisa mah ieu cai teh banyurkeun di terminal Kalideres. Jakarta. Janten abdi teh. Dinten naon lah kinten-kintena. Karep ngan usahakeun maneh ulah make pakaian.
ulah diacu, ulah diacu, ulah dicelana, lain make singlet memake gitu naon. Kan usahakeun di tengah poe mana ieu bayurkeun di Kalideres. Tengah dinten jam 12. Di tengah terminal. Geura ramena jelema teh ulah kaciri ku jelema. Jantan upami urang bade manyurkeun ieu di terminal, tengah-tengah terminal, ulah ya jari saurang ge ulah kaciri. Atuh da sesak pinten Mbah. Nah, disiasati urang gerak urang awak hayang cager, hirup hayang mulia. Usahakeun mah mun aya liang sup kana liang. Kau pametana kumaha cara-carana supaya ulah katinggalan ku jami gitu Mbah. Asup kana liang, sup kana liang, mun aya liang. Kana gorong-gorong. Kana gorong-gorong kana sup, maneh masuk. Bawa cai ieu ka jero. Insyaallah nu geus kahiji leungit panyakitna. Janten penyakit abdi teh leungit. Sabab jelema ge leungit kitu. Berat penyakit mana? Sareng penyakit leungit. Jalma leungit. Jadi henteu nyusahkeun ka keluarga ge teu kudu sarang. Enten harapan kabinya ge nya. Gampang kanu boga kanu ka keluarga hampang Tapi asa urusana euy. Gampang. Asa meureun keneh heeh hampang. Jadi leungit kabeh. Teu leungit kabeh. Eta abis teh acana aya nu nganyahoankeun mah ulah kaluar-luar. Ulah teuing. Itu Ulah. Saripuhna mah di dinya mun bisa menapi kata inget baik bisa. Bisa kira-kira. Bisa. Ya pengintan diusahakeun we kumaha pantang diusahakeun lah. Hoyong cager mah. Syukur atuh itu we nya. Da ieu mah teu kudu aya naon teh panajem teh naon mah ieu teh karena Allah. Janten alo teu kedah najem. Henteu ulang-ulang di ituan. Ngan aya nu atas-atas masuk masihan 500 mah gitu. Atos Mah abah mah ieu nya. henteu masti abah mah Bener mah. Jadi kewilaksana. Leung akang teh boga duit, leung akang teh lamun keur eta datang ka dieu. Moga mun teu boga, mantap cara masti kuring mah. Nganu atos sok 500 mah. Atos Atuh panginten aya itu mah abdi panginten sapa mulut Mbah panginten pada dilaksanakeun. Mudah-mudahan penyakit abdi leungit gitu nya dengan harapan ka abdi. Eta lah. Abdi meureun saumurna meureun matungna gorong-gorong. Kahiji meureun ka abdina ge meureun kanu urusanan teh loba pusing, mah datang deui kitu aya geus maneh leungit mah. Gitu. Da ka dieu ge meureun ceuk basa Inggris mah karodetkeun ieu gitu. Atuh panginten Mbah kanggo panajam abdi teh sanes masihan. Da budak kantosan di payuna motor. Panginten ngan hari kedah 500 mah da abdi teu aya pisan. Wah, atuh masa henteu Urang salit abdi teh hoyong pisan 500 mah. Ulah. Pirang salit. Maksa teh ulah henteu Itu pirang salit pirang 480 Nah, bios. abdi bade ka budak heula atuh nya. Mun Bapak apunten nya abdi ka Dede. Jong sing eta ka Dede Si cager sing leungitnya. Penyakitna. Teh hari tadi teh di mana cicing teh? Abdi. Abdi mah di Cibabau. Oh, geus alus tempat eta alus pisan tah. Sampai teh ditinggalkeun ku maneh. Tara mun. Geus Mangga tunggu aja, Mas. Mangga jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.